A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qalu ya Syu'aibu ma nafqahu katsiran mimma taqulu wa inna lanaraka fina dha'ifa walaula rahtuka larajamnak وما أنت علينا بعزيز. Qalu ngaromong itu Madian, ahli Madian, idanan karena merenyahu, idanan karena merenyahu menunjukkan adan, bikillatil mubalati karena seetikna peduli, nembalan anu nuduhkeun bahwa maranehna teh teu peduli gitu. Teu merhatikeun kana naon nu disampaikeun ku Nabi Syu'aib. Qalu ngaromong itu ahlu Madian idanan karena merenyahu bikillatil mubalati karena saeutikna peduli, jadi teu peduli, sabodo amat gitu. Tidak ada perhatian, tidak berpikir, tidak berupaya untuk memahami apa yang disampaikan Nabi Syu'aib. Ya Syu'aibu ma nafqahu katsiran mimma taqul. Ya Syu'aibu, hei Syu'aib, ma nafqahu henteu paham kami. Nafhamu tegesna henteu paham kami. Kasiron kana anu loba mimma tina perkara takulu anu ngucapkeun anjeun. Mimma tina anu takulu anu ngucapkeun anjeun kana itu emak. Ya Syu'aibu, he Syu'aib, ma nafqahu henteu paham kami. Nafhamu tegesna henteu paham kami kasiron kana anu loba. Mimma tina perkara takulu anu ngucap anjeun. Wa inna lanaraka fina dha'ifa. Wa inna jeung saestuna kami lanaroka eta yakin nempo kami ka anjeun. Lanaro eta yakin nempo atanapi ngayakinkeun kami ka anjeun pina di kami dhaifan kana anu lemah. Berarti tina yaro, ro'a, yaro, yara'a asalna. Lamun di maknaan ngayakinkeun kalebet akhwat donna. Tiasa deui narona naro bimakna ro'yu bimakna basoro.
Wa inna jeung saestuna kami lanaro eta yakin ningali kami kaka anjeun pina di kami doipan bari anu lemah. Janten hal dalilan tegesna anu hina. Walaula roh tuka jeung lamun teu ari golongan anjeun asyiratuka tegesna kerabat anjeun eta maujud. Lamun mah eueuh karabat anjeun, eueuh golongan anjeun, larojamna yakin bakal ngarajam kami kaka anjeun, ngalempari kami kaka anjeun bil hijarati ku batu. Walaula rohtuka la rojamnaka wa ma anta alaina bi'ajiz. Walaula rohtuka jeung lamun teu ari golongan anjeun asyiratuka tegesna kerabat anjeun eta maujud la rojamna, maka yakin bakal ngarajam kami kaka anjeun bil hijarati ku batu ku pirang-pirang batu. Wa ma jeung teu antari anjeun alaina di pandangan kami bi ajijin atanapi alaina ngelehkeun kami bi ajijin eta anu mulia, anjeun henteu mulia ngelehkeun kami. Wa ma jeung teu antari anjeun bi azizin eta anu mulia alaina ngelehkeun kami kitu asa. Ngan moal enakeun namun dietakeun matak dipayunkeun alaina supaya enakeun. Karimun tegesna henteu anu mulia ani rojmi tina dirajam. Anjeun teh henteu mulia sehingga teu layak dirajam henteu. Anjeun teh teu mulia biasa-biasa saja layak dirajam kitu. Wa inna marohtuka jeung pastina ari golongan anjeun kerabat anjeun hum itu rohtu al-a'aju al-a'izzatu eta anu marulia. Anjeun mah anjeunna mah Su'aib teu mulia di pandangan kami, teu boga kamuliaan ngelehkeun kami. Jadi layak pikeun dibaledogan ku batu ge ngan aya kerabat anjeun nu marulia kitu. Jadi kalaulah Nabi Su'aib menurut kaumnya tidak punya kelompok yang mulia, pasti sudah dirajam. Qala yang qaumi araqti a'azzu alaikum minallah. Qala ngadawun Nabi Su'aib, ya kaumi hai kaum kaula arahti naha ari golongan kaula aju eta leuwih mulia alaikum di pandangan aranjeun minallahi tibatan Allah. Patatruku mangka jadi sabab yen ninggalkeun aranjeun qotli kana ngabunuh kaula li ajlihim karena sababna itu rohti. Aranjeun boga rencana rek ngabinasa ka kaula, rek ngabunuh kaula, rek ngarajam kaula, tapi kahalangan ku golongan kaula. Padahal kaula teh utusan Allah. Anjeun rek ngabunuh ka kaula ku sabab jadi utusan Allah. Sementara aranjeun teu wani ngabunuh ku sabab aya golongan kaula. Nah golongan kaula keluarga kaula di pandangan marane leuwih mulia tibatan Allah. Sehingga marane henteu sanggup ngabinasakeun kaula kahalangan ku kerabat kaula. Sementara marane rek ngabunuh kaula ku sabab jadi utusan Allah. Arahti a'aju alaikum minallah.
Di rata-rata manusia itu terhalang untuk berbuat yang membahayakan kepada seseorang karena terhalang oleh golongannya, keluarganya. Tapi jarang manusia yang meninggalkan perbuatan salah atau memberikan madarat karena melihat Allah. Jarang. Itu kebanyakan manusia. Sieun ku keluargana, sieun ku backingna, sieun ku kelompokna, sieun ku penganutna. Kulantaran banyak penganut, jadi teu mempuh pikeun memberikan madarat banyak, atau karena kekuasaannya. Orang karena sedang punya kekuasaan, punya kedudukan, punya jabatan, salah pun dibiarkan karena dia berkuasa. Mereka tidak berani mengganggu karena keluarga, mengganggu karena ada kelompoknya, mengganggu karena punya kedudukan. Sementara mereka tidak segan-segan berbuat jahat kepada orang yang menjalankan perintah Allah. Berarti di pandangan manusia seperti itu, makhluk lebih mulia daripada Allah. Itu. Nah, demikian yang dilakukan orang Madian. Banyak hari ini juga perilaku orang Madian. Banyak orang yang dikucilkan, banyak orang yang difitnah, banyak orang yang diintimidasi karena menyampaikan perintah Allah, hukum Allah, memperjuangkan agama Allah. Mereka tidak segan mengintimidasinya karena tidak punya golongan, tidak punya kedudukan. Tapi banyak mereka membiarkan orang yang sudah nyata-nyata jahat, nyata-nyata banyak madaratnya, tapi dibiarkan karena punya kedudukan, punya kelompok, punya backing. Nah, itulah pandangan manusia yang salah, di mana mereka lebih memandang mulia makhluk daripada Khalik. Mereka berani mengintimidasi orang-orang yang menyampaikan kebenaran dari Allah tanpa malu dan takut oleh Allah. Sementara mereka tidak berani menyangsi, mengintimidasi, menghentikan kejahatan yang dilakukan oleh seseorang karena dia punya kedudukan, dia punya kelompok yang kuat. Nah, maka ku Nabi Syu'aib disadarkan ya. Nah, ini untuk kita. Allah menjelaskan 7 kisah di surat Hud ini kan untuk salah satunya sebagai pelengkap dakwah Rasulullah kepada umatnya, yang dulu kepada musyrikin Mekah, ya hari ini kepada bangsa Indonesia, bagi kita. Dan ternyata apa yang dilakukan kaum Samud kepada Nabi Syu'aib, nah itu hari ini berlaku benar-benar. Quran ini akurat, benar. Kalaulah Nabi Syu'aib tidak punya keluarga yang dipandang mulia oleh kaum Madian, bangsa Madian, ahli Madian, tentu akan dirajam. Tapi mereka tidak berani karena Nabi Syu'aib punya kekuatan, punya golongan. Hari ini juga sama, manusia mengintimidasi para pembawa kebenaran karena tidak punya golongan. Mereka tidak takut oleh Allah, tapi tidak berani mengintimidasi orang yang salah karena punya kedudukan, punya golongan. Nah, jadi ini benar-benar Al-Quran ini memberikan gambaran yang akurat. Bukan cerita zaman dulu yang kosong, tapi cerita kisah Nabi Syu'aib zaman dulu yang ceritanya, alur ceritanya ini sama dengan apa yang terjadi hari ini. Tidaklah kisah dulu itu dikisahkan dalam Quran kecuali kisah itu terjadi juga hari ini. Hanya hari ini bukan antara ahlu Madian dengan Nabi Syu'aib, tapi manusia yang ada di dunia hari ini dengan pembawa kebenaran.
Patatruku maka jadi sabab yen ninggalkeun maraneh qatli kana ngabunuh kaula li ajlihim karena arah-arahna itu rohti. Walatah padu bari henteu ngaraksa maraneh ni ka kaula lillahi karena Allah. Kaula, aku ini utusan Allah, membawa berita dari Allah, wahyu dari Allah, tapi kalian tidak berani atau tidak mau memelihara, menjagaku atas nama Allah. Seharusnya kalian itu takut oleh Allah, sehingga kalian tidak berani menggangguku karena menyampaikan wahyu Allah. Maka inilah hikmahnya. Ya, kalau bagi orang beriman, hikmahnya Allah menjadikan adanya kehidupan kedua kali di akhirat. Ya. Kalau tidak ada akhirat, manusia di dunia ini tidak akan merasakan keadilan yang seadil-adilnya. Apalagi kalau penguasa dunianya adalah makhluk-makhluk diktator. Ya. Makhluk-makhluk sombong. Udah yang benar malah dibuli, yang benar malah didolimi, yang benar diintimidasi. Maka alhamdulillah untung ada akhirat. Ya. Untung ada akhirat. Jadi perhitungan yang sesungguhnya nanti di akhirat. Maka bagi orang beriman jangan putus asa. Kita ini hidup di dunia cuma sementara, mencari bekal untuk nanti diperlihatkan di hadapan Allah. Allah akan meminta pertanggungjawaban sehingga membalas semua perilaku manusia. Faman ya'mal misqala dzarratin khairan yarah wa may ya'mal misqala dzarratin syarran yarah. Wattakhadtumu jeung ngajadikeun maranehu ka Allah aillah tegasna ka Allah waraakum di satu kangen tonggong, di satu kangen maraneh dihrian, ya, bari anu dilemparkeun, anu ditonggongan, dihrian bari anu ditonggongan. Ditonggongan artinya anu dibuang. Manbudan tegesna anu dibuang, hol paduhurikum di satu kangen tonggong maraneh, la turokibuna henteu peduli. Henteu mengawasi maranehu ka Allah. Henteu merokobah. Merokobah teh merasa diawasi. La turokibuna bari henteu merokobah, tidak merasa diawasi maranehu ka Allah. Teu merokobah maraneh. Teu ngabarengan. Henteu mengawasi. Artinya tidak merasa diawasi maraneh hukum Allah. Wattakhadtumu jeung ngajadikeun maranehu ka Allah aillah tegasna ka Allah waraakum di satu kangen maraneh dihrian bari anu ditonggongan, manbudan tegasna anu dibuang hol paduhurikum di satu kangen tonggong maraneh la turokibuna, ya, tegasna atawa bari henteu muraqabah maranehu ka Allah. Tidak merasa diawasi, tidak merasa diperhatikan. Allah dibuang di belakang mereka. Seolah-olah Allah itu tidak ada. Inna rabbi bima ta'maluna muhit. Inna rabbi saestuna rabb kaula saur Nabi Syuaib, Allah bima ta'maluna kana perkara ta'maluna anu migawe maraneh kabeh, bima kana anu ta'maluna anu migawe maraneh kana itu ma lamun makna mausul. Bima kana perkara ta'maluna anu migawe maraneh muhitun eta anu ngaliputan naonana ilman ilmuna. Payujaji mangka ngabales Allah kum ka aranjeun. Wahai kaumku, apakah kalian lebih memandang mulia golonganku, keluargaku daripada Allah? Sehingga kalian tidak berani menggangguku karena keluargaku. Padahal kalian bermaksud membunuhku karena aku jadi utusan Allah. Apakah
keluargaku lebih mulia di pandangan kalian daripada Allah. Dan kalian menjadikan Allah terbuang di belakang kalian. Seolah-olah tidak ada. Kalian tidak merasa diawasi oleh Allah. Nah, padahal sesungguhnya Allah Tuhanku dan Tuhan kalian meliputi ilmunya terhadap apa yang kalian lakukan. Nanti akan dibalas. Wa ya qaumi i'malu ala makanatikum inni amilu sawfa ta'lamuna man ya'tihi 'adzabun yukhzihi wa man huwa kadzib. Wa ya qaumi jeung hai kaum kaula i'malu pek migawe maraneh ala makanatikum dina tingkah maraneh, dina tempat maraneh, dina kaayaan maraneh, halatikum tegesna tingkah maraneh. Pek we pigawe sakahayang maraneh, kumaha ka kami pek kumaha maneh bae nya. Sok pigawe rencana marane pikeun ngahalangan dakwah kami, dakwahku sok Nabi Syuaib. Ini amilun. Saestuna kaula amilun eta anu tetep migawe ala halati dina tingkah kaula. Kaula aku pun akan tetap melakukan apa yang menjadi kewajibanku. Ya, kudu kitu. Jadi teperduli. Nabi Syuaib, hei kaumku, silakan kerjakan apa yang kalian ingin kerjakan sesuai dengan keadaan kalian. Kalian ingin memboikotku, menghentikan pergerakan dakwah, silakan lakukan semampu kalian, sepuas kalian. Tapi ingat, aku pun tidak akan berhenti, tetap akan melakukan kewajiban yang telah menjadi kewajibanku. Nah, bahkan Nabi Syuaib mengancamnya, jadi tidak takut. Itulah seorang dai, seorang nabiullah, utusan Allah, pembawa wahyu Allah, tidak takut. Saufa ta'lamun, bakal nyaho maraneh kabeh man ka anu ka jalma mausulatun eta teh man mausul maf'ulul ilmi jadi maf'ul tina ta'lamun. Saufa ta'lamuna bakal nyaho maraneh kabeh man kajalma yati anu bakal datang hika itu manon azabun siksaan yuhzi anu ngahinakeun itu adab hika itu man waman jeung kajalma huwa anu ari itu man kadzibun eta nu bohong. Kalian akan tahu siapa yang benar, siapa yang bohong. Siapa yang akan mendapatkan adab dan siapa yang akan mendapatkan pahala. Itu. Aya nu diadab berarti aya nu salamat, nu teu diadab. Apakah aku yang akan kena adab karena menurut kalian aku salah? Atau kalian yang akan diadab karena menurut wahyu yang aku sampaikan kalian itu salah? Siapa yang dusta? Aku yang dusta? Pura-pura atau mengaku-ngaku jadi utusan Allah, atau kalian yang dusta kepada Allah karena tidak mau dinasehati dengan ajaran Allah? Siapa yang kege kanyahuan iya? Ya iya. Nah, kita berjalan nanti akan ada akibatnya. Wartaqibu inni ma'akum raqib. Wartaqibu jeung kudu nunggu maraneh, kudu ngadago-dago maraneh, intadiru tegasna kudu ngadago maraneh akibata amrikum kana akibat urusan maraneh. Sok dagoan ke kumaha tah? Ya, tinggal dagoan saha nu rek diadab, saha nu bakal disalametkeun, saha nu bohong, saha nu bener. Sok ewang tarungguan ku urang, maneh nungguan sok akibat maraneh kumaha engke ujungna. Ya karena film apa di ujungna. Dikekeak heula mimitina, ujungna menang kan menang. Jangan naon mimitina menang ujungna eleh.
Ini saestuna kaula ma'akum sarta maraneh rokibun eta anu nunggu-nunggu. Kaula ge keur nunggu. Sok ada kaula ge nunggu. Kaula nunggu setelah aku sampaikan apa yang aku sampaikan. Kalian menolak, ya kita menunggu akibatnya sambil berjalan. Aku berjalan melakukan apa yang sudah menjadi kewajibanku, kalian demikian. Dan tunggu akibatnya. Siapa yang diadab, siapa yang selamat, siapa yang dusta, siapa yang benar. Yang benar pasti selamat, yang dusta pasti kena adab. Gitu. Kumata ujungnya. Nah, ya teh kan disampaikan ieu kisah teh ku Nabi ka musyrikin Mekah supaya berpikir ya. Tuh kurang kumaha wangkelangna kaum Nabi Nuh akibatna disiksa, kurang kumaha wangkelangna umat Nabi Hud kena kuat, wa kaumna Nabi Soleh, kaumna Nabi Syuaib termasuk bangsa Madian, orang Madian. Nah, orang Mekah kan begini, ngeyel. Nah, coba disampaikan. Tapi demikian Allah pun mencontohkan. Kaum Nabi Nuh ngeyel, nggak mau diperingatkan, akhirnya diadab. Nah, ini adabnya. Jadi peringatan buat musyrikin Mekah. Nah, dan ngeyelnya kaum Nabi Nuh jadi tasliyah, penghibur buat Nabi. Jadi tong aneh Muhammad bisi umat anjen ngeyel, tah umat Nabi Nuh ge ngeyel, umat Nabi Hud ge ngeyel, umat Nabi Soleh ge ngeyel, umat Nabi Lut ge ngeyel, umat Nabi Syuaib ge ngeyel gitu. Jadi jangan aneh. Nah, ini pembinaan dari Allah untuk Nabi dan untuk umatnya. Ya. Jangan heran dengan kengeyelan masyarakat yang ngeyel ketika diajak kepada al-haq. Ya, mereka mempertahankan kebatilan yang tidak ada dalilnya ketika diajak kepada hak, padahal dalilnya sudah begitu jelas, tapi mereka masih meminta dalil. Diberi dalil, tidak menerima, malah ngeyel. Apa akibatnya? Azab gitu. Hanya beda saja untuk umat Nabi Muhammad tidak diturunkan adab yang membinasakan. Karena Nabi tidak menggunakan doa pamungkasnya untuk mengadab umatnya di dunia. Tapi digunakan doa pamungkasnya untuk diizinkan memberi syafaat bagi umatnya yang beriman di akhirat. Bahkan bagi umat kafir. Ya, untuk memisahkan hukuman disebut syafaatul uzma. Syafaatul uzma itu berlaku buat mukmin dan kafir. Ya, jadi dipisahkan antara mukmin dan kafir sehingga jelas mana kelompok mukmin, ya, mana kelompok kafir yang tinggal dilemparkan saja masuk neraka. Walamma jaa amruna nanjayna Syu'aiban walladzina amanu ma'ahu birahmatin minna. Walamma jaa jeung samangsa mangsa datang naon amruna perintah kami biihlakihim kana ngabinasakeunana itu ahlul Madian. Najaina mangka nyalametkeun kami Syuaiban kana Nabi Syuaib waladina jeung ka jalma-jalma amanu nu ariman itu ladina ma'ahu sartana Nabi Syuaib. Birahmatin atas rahmat, ya, birahmatin ku rahmat minnati kami disalamatkeun teh ku rahmat kami. Ya, ya. Karena mereka beriman. Birahmatin ku rahmat ku sabab rahmat minnati kami wa akhodat jengkeuna alladzina kajalma-jalma dolamun dolim itu ladina naon as-saihatu jeritan soha ngajerit bihim ya, berteriak ya. Soha ngajerit bihim ka itu ladina dolamu sah Jibril petak halilintar ya, suara yang memecahkan kendang-kendangan telinga, gendang-gendang telinga
pecah mati itu adalah satu jeritan Jibril, hanya satu as-sayhatu, satu jeritan saja. Wa akhodat jeung kena nyiksa nimpa alladina ka jalma-jalma dolamun dolim itu ladina non as-sayhatu, satu jeritan, satu petaknya, suara yang sangat tarik, sangat luar biasa, petak. Eta teh saurus tafsir sohabihim Jibril, jeritan malaikat Jibril. Satu kali jeritan saja manusia yang mau diadab itu semuanya mati. Pasbahu fi diyarihim jasimin. Pasbahu tuluy jadi di waktu subuh itulah dina dolamu atuh subuh teh mun urang harita nyaksian hegadinya peuting araya kene sorena aya kene begitu subuh balik di kadinya geus nyampak darku bari pae. Paehna teh darku bagi nyocokan jeli. Jadi adabnya sama dengan adab yang ditimpakan kepada umat Nabi Soleh, ya, kaum Samud. Tuh, kaum Samud kan diberikan gempa, ya, bumi yang goyang, kemudian suara petak yang memecahkan telinganya. Pasbahu tuluy jaradi, maka jaradi itulah dina dolamu dina waktu subuh pidiarihim di imah-imahna atau di lembur-lemburna itu ladina dolamu kaum Samud kaum Madian jasimina eta anu tepak deku kabe anu dareku kabe barikina tegesna anu deku kabe alaru kabi kana tuurna mayitina bari nu paeh kabeh. Ka'an lam yagnau fiha la bu'dan liman iyanan kama ba'idan samud. Ka'an lam yagnau, ka'an bari kaya muhoppapatun ay ka'annahum tegesna kaya bari kaya saestuna itu ladina dolam lam yagnau eta teu aya, ya, yukimu tegesna henteu mukim, ya. Gitu. Seolah-olah mereka itu tidak ada piha di itu diarihim. Ketika sorenya ada masih hidup, malamnya mereka masih belagu-belagu, tidur, datang jeritan, sedang tidur, ya. Mereka terbangunkan, tidak kuat mendengar jeritan, menutup telinga sambil berdeku, ya. Duduk di atas kedua lututnya deku sampai mati. Setelah mati kan sesuatu yang ada kemudian hilang, maka seolah-olah sesuatu itu tidak pernah ada. Sok ayeuna urang boga duit, urang beunghar, urang teh sangsara tuluy usah beunghar, geus beunghar loba duitna leungit kabeh, kaduruk kabeh. Sama saja, seolah-olah kaya itu tadinya tidak ada. Masing tadina kaya ge ayeuna diomongkeun geus miskin mah da ya, jadi jika ngalamun keneh bae. Nah sama sok we urang oge atuh kamari si eta hirup keneh ayeuna maot tuh kan aya geus maot mah geus seolah-olah tidak ada. Nah ini Ahlu Madian kemarin masih ada, di sore hari malam masih ada, mereka masih recet-recet, ya, memperbincangkan, bersepakat mencari cara untuk menghentikan dakwah Nabi Syuaib. Datang adab di tengah malam, mereka sedang tidur, mereka terbangunkan dengan suara yang sangat luar biasa, yang banget, suara yang memecahkan telinga. Terbangunlah, menutup telinganya sambil berdeku sampai mati. Kalau sudah mati di pagi harinya,
Kita kalau melihat pada saat itu, seolah-olah kaum itu tidak ada semenjak awalnya. Tidak ada kehidupan, noya mabangkewe. Kaan bari kaya saestuna itulah dina lam yagnau eta teu aya itulah dina. Yukimu tegesna henteu mukim. Ya. Pihadi itu diarihim, seolah-olah mereka itu tidak ada sejak dulu. Ala eling-eling bu dan jauh ya, atau ngajaukeun kami kalayan ngajaukeun nu saestuna tina rahmat kami. Ngajaukeun kami ka itu Madian tina rahmat kami kalayan jauh nu sajauh-jauhna. Bu dan ala eling-eling bu dan ngajaukeun kami tina rahmat kami kalayan ngajaukeun nu sajauh-jauhna li Madiana pikeun ahli Madian. Kama baidat seperti yang jauh tina rahmat kami saha Samudu kaum Samud. Sok baca.